Kadang-kadang nih kita ini terjadi pada umumnya kita ketika seorang guru mengajar, ya kiainya mengajar, pekte maot eureun we ngaji na tah kade ulah kitu nya ulah ki tuluykeun da jeung teh jelema lain pangeran kardos pan aya putrana aya mantuna aya incuna tuluykeun ngajina atak sing karena Allah ngajina tong karena ajengan tong karena kiai tong karena ustad eta tong rugi urang lamun urang ngaji lain karena Allah rugi lain menang ganjaran lain tungtungna eureun ngaji ada ajeng nage geus maot eureun we tah eta kenaon sabab niatna salah niat urang ngajina karena ajengan karena kiai eta karena ustad eta tungtungna eureun ngajina tah eta gara-gara lepat niat tong kitu lillahi taala we. Wan Allah kadaukeun wa may yurid zawabad dunya nutihi minha wa man yurid zawabal akhirah nutihi minha wa sanajzis syakirin. Mun urang aina tujuan ibadahna karena jelema berarti riya teh ya, lain ikhlas. Ngajina riya. Mun ngajina riya mah jadi ganjaran. Anger we geus ngaji teh kitu wae kalakuan teh da teu ikhlas ngajina. Ngajina karena jelema. Jadi urang kade omean ti ayeuna nya. Omean ti ayeuna umpamana urang ngaguru ka hiji ulama, begitu ulama da pupus aya murang kalina tuturkeun eh mulang kalina. Satungtung eta murang kalina teh sajalur jeung sepuhna. Eh kitu mah geus nyimpang ulah tong dituturkeun nya. Mun nyimpang mah tong dituturkeun urang gaduh guru nya. Guru urang tos ngantunkeun, aya nu neraskeun teraskeun. Teraskeun ku urang. Kamu rangkalihna, ka incuna, ka minantuna, ka muridna, ka sahawe. Nanti dia ujian. Ujian. Begitu. Hah, dari setan nggak uruk teh. Ah, balik deh weh. Nah, kade. Ya teh sok terjadi di urang. Ya, beda lain si A nggak uruk si B. Ah, si etan madu babaturan baheula, babaturan dikobong. Apal goreng na, apal goreng patut na, apal akhlak goreng na, ulah gitu urang. Sing saya akhlak, sing husnu, husnu don kadasnya. Jadi nasihat mah, nah dina adab-adaban, jadi muta'alim. Adab-adaban muta'alim, saur Imam Ghazali radhiyallahu anhu, dina kitab Ihya Wayah na, urang sing nampi nasihat ti sahabae. Asal itu nasihatnya nu sae, nu leres cek agama. Sahabae nu nasihatan. Bahkan ayat keterangan, hudhil hikmata walau min afwahil majanin. Khudil hikmata walau min afwahil majanin. Cokot eta hikmah anu manfaat, ucapan nu manfaat, ilmu nu manfaat, nasehat anu manfaat. Cokot sok sanajan kaluarna tina paham jelma-jelma nu garelo. Ini tah bener mah tuturkeun cokot sanajan sok cariosan eta teh bijieunna ti saha jelma nu gelo. Aya jelma nu gelo ditaka urang salat halus atawa goreng halus kita terima ayo nugelo di tengah orang ngaji mana halus awan awan halus ayo jelma nugelo di tengah orang sholat berjamaah mana halus awan halus terima sok sana os eta kaluarna di jelma nu teda teda mangemutan lamun eta kasayan tam tapi kardas itunya ya kadang-kadang ujian ke orang eh? Biasa ngaji orang teh ka bapana bapana mah ah, geus we eureun gitu. Nah, itu niatnya karena lain karena Allah nu gitu teh ya niatnya lain karena jadi rugi jelma ngaji lain karena rugi sok sanajan unggah poe rugi rugi itu manfaat ilmu na di mana urang ngaji lain karena Allah tapi di mana karena Allah ngaji na masya Allah ya para terus diuningakeun ku Imam Ghazali radhiyallahu anhu di mana-mana anjeun niat ngajina karena Allah fa absyir sing bungah anjeun sing bungah naon sababna para malaikat mang mentakeun hampura keur anjeun anu mana anjeun tujuan ngajina lillahi taala kados nya di mana urang ngaguru ka hiji kiai ka hiji ajengan urang sok ngaos pek teh ajengan pupus lain eureun tuluykeun mun bisa mah ku urang ngurukeun tuluykeun ha
Bekti ayam urang kali nanu neraskan teraskan kamu urang kali nah incuna nulikan tuluikan ka incuna minantuna nulikan nulikan ka minantuna kitu terus. Namun tujuan urang nak ngaosna lillahi ta'ala. Diajarnya sing lillahi ta'ala. Urang ngaos teh ulah karena jelema. Namun karena jelema bakal eureun kayak ngaji na teh. Ya? Ngaji na eureun teu istiqomah di mana karena jelema. Dah gitu. Tanya teh mangrupikeun nasehat kangge urang kapungkur di zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu kajantenan perang Uhud jalma-jalma munafik ya itu nyarita kitu mun geus maot maah geus balik deui kana kakupuran tong kana nyekel di agama Islam balik deui kana jahiliyah ada kitu tah ieu kade ieu teh nasehat keur urang sadayana.